kalau misalkan langsung kita anu nembek, kan nembek hidup teh itu berarti hidup teh kalau angka 8 gitu. Muter angka 8, terus kayak udah terus bisa angka 8 langsung ngabaris gitu. Langsung ngadamel barisan nih, terus ngadamel barisan anu tadinya orang-orangnya jadi langsung ngabaris sebarisan. Langsung kirinya gerakan bendera. Jadi ayah anu ke kanan, anu ke kiri. Oh, aja gitu jadi. Kurang apa kan gerakan tari yuk? Ayo. Ada yang putus apa saja? Aja. Teh, amun gerakan tas iya namanya? Kedia. Kedia tah? Kedia. Semua. Oh, amun teh. Eh, kalau besok latihannya jam berapa? Kanggo enjing mah latihan tabuh 7 pan bade gladi. Oh iya tuh, makasih. Hayu atuh orang apalkan sasarengan. Hayu. Ari properti kanggo narina terus komputer aja. Arsawabi. Hayu atuh yuk orang apian. Hayu. Aduh. Ya baru dak. Mun latihan upacara teh kudu serius, keur acara sabenan teh. Ngaran naon? Nah di tempat kubatuk teh hade, teu goreng teu ngengarkeun sakola. Komongkan udah datang aya bupati, datang naik kepala dinas, enak kieu. Jadi pokoknya kudu semangat lah. Piceun heula mun aya kakasayaan piceunna, kudu fokus latihanna. Ambe halus ambe bener. Ngartos teu? Ngartos. Sae pamit ngartos urang ngelajengkeun deui latihan. Jadi jangan di tempat mundar mandir. Yo gabungan etnis semuanya. Sunda kreasi. Gedekan takwanan sur. Kan ulah saraka atuh barengan. Sampah anak pinggir tempat sampah. Kan yang hilap sampah anak tempat sampah. Lihat kondisi.